Dedes eta. Iya, mepal oli lempeng mah itu di jalan. Jalan oli euy. Molonyon itu. Dengan sendirinya. Teuing we se. Ada diganti leutik cenah itu sih gitu teh. Asa leutik sakieu teh. Alit, pangalitna ya. Dina ukuran mesin nu kieu. Iya. Oh, aya nu leuwih gede nya. Ah iya. Kalau masih kieu silakan. Masih mesin ieu kan. Dompeng mana. Terus aya aya dina motor mah Eh kamari naon suara bagong? Oh, eta mah lain. Iya. Eta mah aki rusak. Jadi aki teh dioperkeun ya karena itu karena memetiknya. Marana ieu? Terus alhasil aki teh rusak. Teh Yati. Oh, sok angin. Mekanik handal. Kuat murah. Make air mas we nu murah. Nah, kuat. Aya ieu naon ku asbes sudah ke asbes. Asbes nya ngaranna. Buleud. Heueuh, buleud eta nya asbes. Kan gede ge aya tuh gede ieu pisan ieu teh kurang. Aya mah. Sok aya biasa. Da ieu nu aya nu teu make mah teu apaleun. Anu.